Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Para jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah dina wengi ieu sakumaha biasa urang ngalaksanakeun kegiatan yakni nu disebutkeun thalab ilmu. Mudah-mudahan thalab ilmu ieu masih ngajadikeun wasilah wabil khusus terutami urang masih dihampura dosa Allah, oge masih dikuatkeun iman Islamna, masih dikuatkeun tauhidna, kalayan berkah ilmuna, berkah keluargana, berkah pala putrana. Mudah-mudahan rezeki lagi masih diberkahkan ku Allah, manfaatna di dunia sampai ke di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina malam kesempatan ini sedikit sebelum membahas tentang masalah hakikat dan ma'rifatnya, insyaallah dina ini akan menjelaskan tentang masalah nisfu Sya'ban dulu, karena nisfu Sya'ban kalau tidak dibahas nisfu Sya'ban, sering orang yang mengatakan nisfu Sya'ban itu adalah bid'ah, sampai-sampai tidak ada manfaatnya. Bila mana orang yang mempunyai pikiran seperti itu, yang membid'ah-bid'ahkan tentang masalah taqarrub, berbuat baik, kelihatan secara fisik walaupun secara batiniah belum diketahuikan oleh Allah, belum diberi pemahaman oleh Allah, maka itu bisa sebagai ahli sunnah wal jamaah mengambil hikmah daripada nisfu Sya'ban. Sering mengatakan tentang masalah nisfu Sya'ban itu separuh dari bulan Rewah. Sebentar lagi kita akan kedatangan yang dinamakan Sayyidus Syuhur, yaitu bulan Ramadan.
Dari sekarang kita harus dikoreksi di dalam diri kita, apakah masih banyak kekotoran atau belum. Karena ada ulama mengatakan wakila rojabu litathhiril badan wa sya'banu litathhiril qulub wa ramadan litathhirir ruh. Bila yang mengatakan bulan Rajab itu adalah pembersihan daripada badan, berarti dosa-dosa yang selama ini dilakukan oleh badan, banyakkah dilakukan oleh badan? Dilakukan oleh badan seperti yang mana? Dosa yang selama ini lakukan berbicara atau gibah, atau melihat perkara yang dilarang oleh Allah, atau berjalan kita untuk ke tempat maksiat, atau meninggalkan sholat, atau kita yang selama ini mendengarkan hal-hal dari negatif. Pokoknya yang selama ini kita rasakan melakukan dosa yang dijalankan oleh fisik badan ini, itu ada harus litathhiril badan, dibersihkan dari dosa syariat. Bersihkanlah badan dari dosa syariat. Sedangkan kebanyakan manusia ini melakukan dosa. Bila mana manusia melakukan dosa, kalau secara syariat berdatangan ke tempat maksiat, persatuan dengan berjamaah melakukan maksiat, atau yang lainnya dosa itu yang selama ini kita dijalankan itu memang seperti itu. Berarti bulan Rajab ngebersihkan badan dari dosa-dosa jasmani atau dosa syariat. Yang merasakan manakah? Bila mana badan melakukan dosa, mungkin dengan seperti apapun dosa, dengan keenjoyan kita membicarakan orang lain atau tripping di tempat-tempat pemaksiatan, yang merasakan itu adalah di dalam tubuh kita. Rasa nikmat, rasa tenang, rasa enjoy, padahal itu mengikuti hawa nafsu. Nah ini litathhiril badan. Sedangkan bulan Saban sekarang ini litathhiril qulub atau litathhiril qalbu, membersihkan hati. Nah, di sini kedatangan bulan Syaban, maka Sokrajen dulu mengatakan bila mana datang bulan Syaban itu adalah setor amal perbuatan kita, catatan dari mulai setahun bulan Ruah atau bulan Syaban yang kemarin sampai ke bulan Syaban sekarang, sedangkan disetorkan kepada Allah, istilah secara syariat dulu. Berarti rapot kita apakah banyak merahnya
atau yang positif nilai. Nah, kita sekarang baru kita ngecek di dalam diri kita tentang masalah kedatangan bulan Sa'ban ini, yaitu pembersihan kolbu, hati. Bukan untuk besok sekarang cek untuk melakukan seandainya ibadah kita selama setahun rek disetorkan. Dari sekarang kita langsung cek dulu, kalau positif siapkan, silahkan checklist. Kalau jelek berarti cakra atau berikan cek merah. Bagaimana sekarang? Coba cek sekarang. Gak bakalan bisa ngecek orang lain kena kelakuan selama setahun kecuali yang tahu dengan kelakuan kita dalam waktu 1 tahun ini. Dari sekarang banyak merahnya, sampai kata sadar. Jangankan ngalaksanakan maksiat, keur sholat pun bisa ngalakukan maksiat. Jangankan keur ngalaksanakan maksiat, dengan sedekah pun kelihatan secara fisik, tapi secara fisik memang bagus sedekah ngarana, tapi di dalam hati menyekutukan Allah. Bagaimana menyekutukan Allah? Tak merasa di dalam hati, merasa akulah yang sedekah, akulah yang kaya, akulah yang bisa memberi. Padahal manusia tak bisa apa-apa, cuma makhluk berdiam saja. Sedangkan sifatnya makhluk la haula wala quwata illa billah. Itu di dalam hati, dohir nama halus mata cek iblis di dalam hati ketika ngalaksanakan sholat, kusabab ayeuna iblis mah teu eureun-eureun ngaganggu ka urang mah loba poho ka Mang Belis, tapi Belis mah teu pohoeun ka urang. Sok we anjeun mah sholat yang hareup kiblat sarua tu Ka'bah ka ditu, ngan hate mah tong loba urusan jeung aing urang uli. Seperti itu kan sholat. Apakah benar? Coba cek. Lamun rek dicek, rek disetorkan, malu. Rek disetorkan, Gusti, ini amal kami dari selama setahun. Rek disetorkan, iya loba alus atrapa goreng. Sedengkeun jasmani masih keneh secara jasmani alus, tapi ruhaniana masih bisa merah kabeh, teu naik tungtung nama nilaina, teu nyampe kana 5, teu nyampe kana 1 aja. Anjeun, wahai hambaku, wahai Fulan bin Fulan, anjeun selama setahun ngalaksanakan ibadah, ngalaksanakan sedekah, ngalaksanakan berbuat baik bagus secara fisik. Ternyata engkau itu jangan minta kepada aku, mintalah kepada yang engkau sandarkan, yaitu hawa nafsu. Sholatnya pengen sesuatu, sedekahnya pengen pujian, atau melakukan tahajudnya disandarkan kena urusan dunia. Berarti ti Allah namu alipikeun. Oh, nol berarti nol dong. Rek disetorkeun ayeuna ke malam minggu nisfu Sa'ban. Malam minggu rek disetorkeun nisfu Sa'ban. Malu rek nyetorkeun oge. Izin Gusti abdi marek nyetor ayeuna geus kapangih dina hate. Bener memang kita urang salat, coba cek.
komo lamun teu pernah ngaji babakan tauhid, masya Allah nggak ada amal perbuatan di akhirat. Tah sedangkan ayeuna kalau secara syariat litathiril qalbi mah ayeuna ngabersihkeun hate kalau orang berpikir ujub, riya, takabur. Kalau secara syariat mah eta ngan teu sadar eta manusia bila mana ngalakukan perbuatan baik teu sadar nu ngalakukeun itu karena hakikatna Gusti Allah, merasa aku wetah keakuan eta anu matak ngancurkeun kana amal peribadahan. Nah, bulan Sa'ban ini tanggal 15 malam minggu jam 12 malam kalau secara syariat akan disampaikan, ya Allah inilah anu bina malaikat itu. Ternyata malu di situ. Nah, ini untuk secara ngabongkar daripada rahasia itu. Kedatangan bulan Rawah seperti bulan puasa litathiril ruhna berarti kudu dibersihkeun. Contohna ruhna nu kudu dibersihkeun teh bagaimana? Sedangkan di dalam hati tak pernah ngabohong. Roh Kudus dina hati tak pernah ngabohong. Teu pernah. Mulut mah bisa ngabohong kaitu kadieu teu pernah ngalakukan padahal dina hati mah teu daekeun ngaku, mada dina hati nama ngaku eta jelema. Nah, itu disebutkan kebersihan. Ta eta teh ruhna ulah merasa mata kudu nyampe dina nyetorkeun amal perbuatan urang ayeuna tong wakangkeun di akhirat, ayeuna dina hate we keur di dunia keneh rasakeun ku urang pasti ketemu di situ. Lamun rek ditanya ahli surga ahli neraka, ieu urang model kieu hari jalma kotor mah gak bakalan diasupkeun ka surga, atuh pasti kudu diberesihan heula dong. Nah, ayeuna urang kudu diberesihan heula. Wayahna hate urang beresihan boga sifat ujub di dalam hati, maka itu sifat kekotor. Bersihkan. Nah, di sini kemunculan kalau secara syariat suka diadakan kegiatan melakukan nisfu Sa'ban. Tapi orang di luar ahli sunnah wal jamaah itu jarang melakukannya. Tapi ari ahli sunnah wal jamaah ngikuti karena ngalaksanakeun salat tasbih suka, ngaji yasin suka, tapi salat isya mu. Pemuda lain dibatur dikurang salat tasbih mah ngiluan, salat ngaji yasin mah ngiluan. Da kusab aya jometan tapi palebah adan salat isya menang rabul kalaluar teu sadar eta jelema. Buat apa sholat tasbih? Buat apa ngaji yasin kalau tidak mengesahkan Allah? Anu sunat nak dipigawe wajib nanti dipigawe. Kembali man ata. Nah, dina malam nisfu Sa'ban ahli sunnah wal jamaah ulama nerangkeun di dalam kitab-kitab tidak dibuka secara syar'i, tidak dibuka kalau secara hakikat, kecuali yang bisa membuka rahasianya yang Allah mengkehendak, manusia yang dikehendaki ku Gusti
Allah. Bila mana manusia ingin untuk membuka di dalam dirinya masih muncul merasa dan merasa, itu manusia karena rahasia ini al insanu sirri wa ana sirruhu. Manusia adalah rahasiaku, aku adalah rahasianya. Insyaallah bila mana kedatangan tentang masalah hikmah daripada nisfu Sa'ban ini, manusia akan cenderung untuk mengambil, apalagi manusia yang sudah bertauhid. Kalau kata syariat 300 pintu rahmat Allah di malam minggu itu akan dibukakan. 300 pintu kanyaah Allah akan dibukakan dina malaman nisfu Sa'ban. Nah, sekarang dari kata 300 itu bagaimana, apakah para jamaah kita ini apakah bisa masukkah di dalam pintu yang 300 itu? Gampang secara syariat, secara hawa nafsu. Kalau secara hakikat susah. Manusia kalau sudah masuk ke dalam pintu rahmat Allah, di antara 100 atau 300 atau 1 pun bisa masuk dengan kesadaran. Nah, insya Allah dina malam ini, wahai para jamaah, seandainya Allah berkehendak kita dibukakan oleh Allah dan diberi paham oleh Allah dan dikerjakan yang seperti syariat hakikat torekat, tapi syariat torekat hakikat ma'rifatnya, maka jangankan 300 pintu, 1 pun sudah termasuk orang masuk dalam rahmatna Allah. Rahmat Allah yang bagaimana? Makanya diadakan yaitu kegiatan, kalau ahli sunnah itu ngambil daripada hikmahnya nisfu Sa'ban, suka diadakan sholat sunat tasbih, sholat sunat ngabersihkeun. Sholat sunat ngabersihkeun ka Allah anu selama ieu lamun wae aya di dalam batin urang masih kotor, jangankan 300, jangankan 1, 300 pun tidak akan masuk dalam rahmat Allah. Bila mana habis maghrib, nah kalau bertauhid, tauhidnya yang benar untuk mengahadkan Allah, habis sholat sunat ba'diyah maghrib, kita melakukan sholat sunat tasbih, yaitu usalli sunatan tasbih arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan
lillahi ta'ala. Kalau sudah kata syariat mengatakan usolli, langsung kita niatkan di dalam hati supaya masuk dalam pintu ke-1, masuk ke dalam rahmatnya Allah yang bagaimana. Nah, di dalam surat Al-Imran Al-Baqarah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataros samawati wal ardh. Ini senyana aku wajjahtu wajah aku, wajhiya lilladzi ku hadapkan kepada sang hidup atau kepada dat. Sudah wajah ruh menghadap kepada Allah. Bila mana sudah menghadap lilladzi fataros samawati, yang selalu mengurus antara langit dan bumi, maka di situ aktif terus manah kita. Tidak ada dalam hati yang ada yang selalu melakukan ini adalah yang sebenarnya. Akunya di dalam hati, akunya Allah. Itu pertama masuk. Disitulah kita membaca tasbih. Nah, kita harus diartikan 300 pintu rahmat kanyaah bila mana selama sholat tasbih. Nah, ini hikmah daripada sholat tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil. Bila mana manusia mengatakan mulutnya tasbih dengan ruhnya disucikan kepada Allah satu kali aja, itulah masuk dalam rahmatna Allah. Nah, kumaha ruh? Lamun bahasa Sunda mah ruh berkata, de Tuhan salianti Gusti di dalam hati. La ilaha illallah, la ilaha illahua. Di situ la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Satu kali mengatakan tasbih langsung dibarengan dengan ruhaniyahna, menyucikan kepada Allah, itu masuk pintu kasih sayang Allah, rahmat Allah. Nah, kumaha disebutkeun anak asupna. Jadi di dalam hati orang itu mulut menyucikan, asup kana ruh yang melakukan ini akunya Allah di dalam hati, ulah akunya Allah dalam mulut, ulah itu aib, nggak boleh. Baca tasbih yang kedua, masuk lagi ke pintu kedua. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil alil azim. Masuklah karena pintu kedua. Nah, di dia Subhana maha suci jeung muji ke Allah, ujungna la haula, kemudian yang ngaji la haula, jadi teu daya teu upaya bila mana urang ruku sujud, berarti yang melakukan itu ruhaniyahnya Allah. Sampai sebelum baca Fatihah maca tasbih 15 balik,
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, ini dibuka jeung secara hakikat. Lamun teu dibuka bingung. 15 kali samemeh maca Fatihah geus masuk kana pintu rahmat Allah. 15 pintu. Nu geus tauhid mah ngarti. Lamun nu can tauhid mah bingung keneh. Geus ngarti dia teh berarti urang kudu salat tasbih menyucikan. Lalu kita membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dibujeng engalna waladdallin. Beres membuka tujuan siratal mustaqim supaya lurus ke Allah. Baca surat. Surat manakah yang dibaca? Itu surat Fatihah, itu surat pembuka. Awas, pembuka. Sedangkan ayeuna dari mulai lamun geus tauhid mah geus ngarti di sini disuruh maca tasbih itu harus kerja dengan ruhaniyah. Nah, sedangkan ayeuna dibuka dua iftitah terus dibuka teu dibaca dua iftitah misalkan. Dibuka dengan Fatihah, pas dibuka walabdul dibaca dengan surat. Kudu sadar ketika kita maca surat itu. Manakah surat anu dibaca kurang? Yaitu Al-Hakumut. Al-Hakumut kadang-kadang ngarti ge teu kana erta arti surat ngan sing inget eta dibaca surat teh ciri-cirinya adanya Allah. Itu surat itu ruhaniyah. Nah, dibaca surat teh kudu sadar komo lamun urang ngarti kana artina surat Al-Hakumut. Al-Hakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Tuh. Sadar megah-megahan cicing di alam dunia sampai ke kana kuburan. Manakah kalau secara syariat di rumah ini ayat-ayat yang dibaca surat Al-Hakumut itu orang Al-Hakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Megah-megahan Masya Allah Rabbuna Karim. Jelema ngalaksanakeun megah-megahan ayeuna kemewahan di dunia sampai ka di kuburana dimegahkeun. Di tembok, di keramik, meuli nu mahal padahal eta tulang. Tuh. Hatta zurtumul maqabir. Secara syariat itu seperti itu di dunia berubah megah-megahan. Asup di jero kubur oge sampai ke mewah. Sedengkeun teu ngaruh salaresna mah. Keramik rek granit sugan teu ngaruh. Teu ngaruh kana amal baik henteu. Teu ngaruh eta mah ciri wungkul, ciri makam si anu cenah kudu dikubur. Teu ngaruh. Eta mah ciri. Ai ciri mah kudu patok ketancemkeun kayaknya behel, cor kayaknya ngaranan we. Ngagali ge piraku suka. Mun urang jadwa apa. Teu ngaruh pantesannya di dalam fikih diatur bila mana kuburan lamun wae kuburanana tanah wakaf ngalaksanakeun diwakafkeun ieu tanah wakaf terus eta tanah wakafna maot terus dikubur terus ditemok kari-kari pas arek dibongkar ku sabab ayeuna ieu jenazah loba ulah matak diharamkeun. Tuh itu tanah wakaf kari kuburanna ditemok palebah ditemok palebah batur arek nguburkeun ku sabab geus beak ieu tungtung nama ulah cenah nepi ka rame. Nah eta muncul kana haram.
ditemok teh. Lamun tanahna misalkan ayeuna mah geus ditemok tanah wakaf, lamun tanahna bisi tanah uruyun antara bisi ka urug sok dipager oge teu nanaon ngan bila mana geus pinuh ke waktuna dibongkar kudu sadar ini tanah wakaf, tanah milik umat bersama. Ieu masuk nentang ieu kuburan inung urang, ieu kuburan bapak urang, teu meunang digali, teu meunang tanah wakaf loh. Gak boleh loh. Silahkan, kuduna silahkan, gak apa-apa dibongkar gak. Karena naon palebah dinya pangna ayeuna beunang dibongkar gitu kieu. Karena imah tanah umum. Tanah umum berarti dibongkar. Dibongkar kumaha eta kuburan aya gak bakalan lamun rek ngirim doa gak bakalan teu nepi asal jelema geus bisa usul. Ngan bisi untuk sementara anyar kena mah gerek ditemok heula oge ngan kudu siap dibongkar bila mana geus pinuh. Ieu mah nepi ka hujan bedog. Nginyeum duit ti emok rek nemok cenah. Gunana aing. Itu dina tanah wakaf. Pikih itu ilmu syariat diaturna gitu. Komo lamun dina pelebah ilmu hakikat kumaha lamun dina tanah pribadi? Na tanah pribadi kumaha ieu lamun aya urang dikubur sampai ka megah-megahan. Wah di anuna tanah ieu tanah pribadi, tanah keluarga eta cuma makruh doang. Makruh. Jadi teu meunang ganjaran makruh itu. Ngan pribadi mah berenang rek kitu ge ada tanah lain diwakafkeun da ieu mah tanah keluarga. Lamun tanah wakaf berarti teu kenging. Lamun rek ditemok kudu siap untuk dibongkar suatu saat karena model di Gunung Karang geus 3 lantai eta. Baheula dikubur tahun sekian jelema keluarga sarareuweuh matak dicakar ayeuna. Tingang deui genah nu ngagalin nu lantai kadua mah sipu tanahna. Da geus 3 lantai tah di Gunung Karang. Genaheun tar pangluhurna empuk. Jadi loba jelema teh sok salah paham. Kuburan di urang kan kadang-kadang daerah kota mah maha komo daerah Jakarta. Lamun kuburan masih kena keadaan seperti itu berarti kuburan urang ruang karopes. Kembali. Hatta zurtumul makobir. Kadang-kadang manusia aina bermegah-megahan wahai pada jamaah. Nah ini ayat-ayat Allah itu yang dibaca di dalam surat Al-Hakumut At-Takasur itu. Megah-megahan di dunia ayeuna secara hakikatnya. Manakah hakikatnya alam barzah? Mana hakikatnya alam kubur? Ketika manusia sekarang sudah di luarnya dironcong ku emas dengan taretes dengan gaya terbagus sampai ke hatta zurtumul makobir, sampai ke ruh anu aya di dalam dada ini rasa megah. Megahna cuma urusan dunia. Nah kuburan hakikat mah sebenarnya mah ayeuna kene manusia berjamaah ngalaksanakeun ngaji, ayeuna awakna bermegah-megahan dalam pikiran dengan keilmuan atau dengan harta sampai ke kana hate, berarti itu ruhna mati kesadar. Eta hakikatna hatta zurtumul makabir, sampaikan hati megah-megah dina eta merasa urang megah urang kaya nih di bangga itu mati ruhna
mati kesadaran teu sadar nu tadi la haula wala quwata illa billah di dalam tasbih. Itu dalam tasbih. Ayatnya ini yang dibaca berarti orang teu kudu sadar ayat ciri-cirina adanya sing inget baca ayat ini anjeun teh ieu teh dibaca ayatna ai baca syariat ma alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir eta ayat syariat nama ai dina hate mah nyaeta sing sadar dibaca ayat ini adalah ciri-cirina ku Gusti Allah digerakkeun dibaca tasbih oge ku Gusti Allah. Sadar eta? Geus sabar hiji tah? Geus asup tadi 15. Matak salat sunat tasbih itu ruku dibaca subhanallah walhamdulillah nyucikeun deui 10, i'tidal dibaca deui 10, sujud dibaca 10, cengkat tina sujud dibaca 10, sujud deui dibaca 10, cengkat tina sujud oge dibaca 10. Berarti satu rakaat lamun aktif di dalam mulutnya mengatakan baca tasbih, di dalam hatinya menyucikan Allah, orang sebagai makhluk segala digerakkan sudah dibukakan pintu pintu rahmat 75 pintu dibuka mah 75 pintu sarakaat 75 pintu kadua rakaat 150 pintu katilu rakaat 125 pintu kaopat rakaat 300 pintu kapangi. Berarti lamun jalma maca tasbih dina salat 4 rakaat itu adalah manusia membuka 300 pintu kasih sayang Gusti Allah. Kusabab geus asup dina kasih sayang Gusti Allah, nah geus naik berarti. Nah, berarti kudu naik eta teh aya kitu teh, ngaji teh. Tara dibuka ieu mah. Di dieu wani muka so teh. Tapi urang ngalaksanakeun salat tasbih teh sadar. Lamun di masjid subhanallah udah boleh ngareret ka gigireun batur geus beres euy. Nah, bingung kan? Baturan terlila ay urang mah ning lila kene dajang naon babacaan oge ari teu sadar marungna cuma ukur gerak-gerikna eta pintuna teu dibuka-buka kunci doang dibikeun tah ieu kuncina tapi eta kunci teh dikotrekeun kana hatena teu diasupkeun dinyekel kunci wungkul tah anjeun bakal dibukakeun pintu 300 pintu rahmat ieu kuncina syariat teh tasbih ayeuna nyekel kunci we wungkul buka atuh teu bisa mukana ge buka atuh teu bisa asupkeun teu bisa ngasupkeun oge da teu ngaji teu nyaho teu bisa ngasupkeun tungtungna ngajanteng dina pintu teu asup jangankan 300 pintu satu pun tidak masuk. Nah lamun syariat mah kakarak seperti itu kakarak nyekel kunci bener teu kalau bahdinya hanya Allah pancena anu tahu justru ayeuna ku ruhaniyah na ge kanyahoan
Ieu urang rek ngasupkeun ayeuna maca tasbih teh ka mana ieu teh? Yang ada ka dalam ruh teh berarti urang mah hayang asup ka surga. Kuncina ieu teh diasupkeun, teu dibuka. Nah, ini bisa yang apa? Termasuk karena pribades pun jarang ngabukakeun tentang masalah ini, kecuali Allah telah memberikannya lewat khalwat. Walaupun manusia itu artina tasbihnya kalau tapi itu sadar kan mendatangkan dari Allah itu lewat khalwat, lewat mengosongkan di dalam hati diri kita, lewat khalwat itu. Banyak yang kita dapat dari khalwat itu. Masya Allah, Rabbuna al-Karim, tiru ratus pintu rahmatnya Allah. Terus laksanakan seperti biasa. Nah, lamun waktu itu orang bisa dilaporkan ke Gusti Allah, kakarak lapor Gusti, ya abdi beres. Dari mulai oge geus dibukakeun pantona. Iya mulai ngabukakeun panto malam Jumaah keur ka para jamaah, da malam saminggu bila mana ngalakukeun ge belum tentu bisa buka lamun teu dibukakeun mah. Sok. Malam minggu teh urang teh cukup nangtung we hayo kalila-lila, tapi teu bisa buka patok. Tak jelema nangtung we ngahuhulang. Tapi ayeuna rohna eta kuncina menang teu diasupkeun. Teu diasupkeun. Maka terus segitu. Setiap tahun eta teh. Mata lamun 300 itu jelema eta ganjaranana eueuh anu tahu ganjaran kana salat tasbih itu kecuali hanya Gusti Allah. Rek di mana nyahuna atuh jelema palebah dinya anu ganjar enggak bakalan malaikat ketir beri nyaho ku malaikat. Coba lamun jelema geus ngabersihkeun tina palebah dinya. Tahu teu ganjaranana tah. Logika we heula. Logika we urang. Ayeuna lamun jalmi geus asup dina ridona Allah, kanyahoan moal ganjaranana. Enggak. Berarti anu tahu kana ganjaran itu hanya Gusti Allah. Berpikir logika, berarti lamun aya hitungan berarti hitung-hitungan. Oh cenah ayeuna sekian derajat sekian. Masya Allah. Ganjaran. Lamun ningali kana ganjaran berarti geus masuk itu dalam lindungan rahmat Allah. Lakukeunlah mata pantes di dianya. Cek para kiai, para ustad, bila mana anjeun mampu unggal peuting jalankeun salat sunat tasbih unggal peuting. Bila mana teu mampu saminggu sakali atuh. Bila mana teu mampu sabulan sakali. Bila mana teu mampu satahun sakali. Teu mampu saumur hirup sakali. Salat sunat tasbih. Ku gede-gedena ganjarana. Lamun ayeuna urang ngalakukeun sakali ngalaksanakeun tasbih bari kuncina langsung dibikeun, terus eta kuncina diasupkeun kana nu 300 pintu terus dibuka, masuklah dalam rahmat Allah, masuklah dalam surga Allah, datang ajal maut ngarana, itulah manusia akan masuk di alam lahut, yaitu surga na Gusti Allah.
Satu kali. Salat sunat tasbih, salat sunat ngabersihkeun ka Gusti. Pan Allah itu bersih, Allah itu maha suci, suci Allah itu Roh Kudus. Ternyata di dalam hati kita Allah disekutukeun jeung diri urang. Jadi di kotoran ayeuna contohna kieu. Ayeuna sabenerna mah anu ngawangkong ieu tanpa Allah tidak akan bisa berbicara. Tapi bila mana ada di dalam hati merasa akulah yang ngobrol, akulah yang tahu nama Allah, karena Allah yang berkuasa, Allah yang melakukan. Kenapa Allah dikotor? Itu ayat-ayat Allah, yaitu megang Al-Qur'anul Karim tidak punya wudu, megang Al-Qur'anul Qadim, omong tahu karena hakikatnya, omongnya karena. Tapi kenapa Al-Qur'anul Qadim nu aya dina hate menang di kotoran? Mana kotoranna? Ada pengakuan. Itu